warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi faqad faza man ittaqa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-ayat. Para ibu, para bapak hadirin jamaah pangaosan, wabil khusus kesepuhan anu di kokojoan ku kersana saibuna setempat sadayana ku pribados dipihurmat. Alhamdulillah dina wengi Ahad anu ayeuna urang sadaya biasa kumpul ngariung dina naraga nyumpingan pangaosan anu parantos wirid saban sasi sakali mu arin jalmi anu sumpi naos mah itu penumpang geus anu numpakan geus teh tara pinuh salilana. Mantak anu numpakan masjid ge pikeun ngaji tara pinuh salilana. Poho lamun aya kasieun ieu teh geus teh remna rada lowot ge mun maju seueur diberubah. Maka jelema jelema nu teu naekan geus da sieun bahaya. Mantak pangajian mah tong aneh. Mun sakapung aya sakapung eueuh penumpangna atawa jamaahna langsung urang keinget kana beus we. Ai beus alat nganterkeun urang kana tujuan urang. Nu bedana ngaji ogenan alat pikeun nganterkeun urang kana tujuan. Naon tujuan urang ridhona Gusti Allah. Ilmu teh hakim. Ari hakim itu nu ngahukuman berarti sakabeh perkara dihukuman teh ku ilmu. Maka ku bajelema nu nyeun hukum teu make ilmu kali itu hukuman. Rojab teh bulan Allah. Pangga disebut bulan Allah sabab dia bulan teh sanes nu sejen lain Allah. Sadayana ogenan 12 bulan mah kagungan Gusti. Kan aya istilah syahrullah sote itu pas syahrul kana lafaz Allah maedakeun kana ta'zim agung. Berarti ieu sasi teh sasi agung. Disebutna waqtul ijabah. Aya waqtul ijabah, aya makanul ijabah, aya halakul ijabah. Aya waqtul ijabah, Rajab, Ramadan, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, waqtul ijabah. Atau lamun hayang nyebut fadilah waktu fadilah. Ayat tempat fadilah, tempat ijabah mana? Mekah, Madinah. Disebutna Haromen. Eta teh disebutna makanul ijabah. Aya halakul ijabah. Jelema nu ngalaksanakeun ibadah hate leumbangan Ramadan. Nu salat, nu puasa, nu sedekah keur tingkah digawe ibadah manahna kamu nama banget. Hatena di mana ayatnya? Eta disebutkan halakul ijabah. Al-fadilah al-muta'alliqah bi nafsil ibadah. Fadilah kaunggulan padol Allah dibikeun ka eta jelema nu aya kaitanana jeung tiap ibadah. Langsung hati urang keur ngalaksanakeun ibadah elina ka Allah. Aula leuwih utama minal fadilah tinimbang fadilah al-muta'alliqah bi makaniha aw bi waqtiha. Nu aya kaitan jeung tempat atawa waktu ibadah. Ieu teh kajumlah kana waktu anu marema aja. Lamun bapak tukang dagang pasti ngadago-dago kue pasar. Kesempatan pikeun menambati kue pasar gede sabab loba nu datang. Maka beda peluang keur ngengingkeun batik jeung hari-hari nu sejen. Maka projek itu kue pasar.
Ngancep pribados non hartina kue pasar mun ulang teu masak menang bagi moal. Wah, aya manfaat teh di pasar loba jelema, dagangan urang payu da loba teh jelema nu ieu teu butuheun nu sejen mah kadang-kadang koyo kieu. Tapi lamun urang teh sumping kana pasarna rek menang kauntungan mah. Raja kue keuntungan, lain keuntungan dunia, tapi keuntungan akhirat dibuka waktu nak Allah raja lebih di bulan saja. Namun ditambah waktu, maka itu hitungan. Ngacet pribados non hartina raja datang ngaji oge itu tulus ini sama bisieun ku kolorna. Karena kira-kira Allah ngajanji derona rahmatullah, jimna jurumul abdi baca bilullah. Seolah-olah datang raja, Allah itu nyebut ke orang dia. Ya abdi, hei hamba kau. Ja'al tujurma kawajina yatakabaina birri walomati. Ainu agung ngajarikeun ciri anjeun dosa anjeun jeung kajahatan anjeun ditinihan ku rahmat kanyaah jeung kasayaan ti Allah. Pertanyaan pribados, lamun dosa jeung kajahatan tapi ditinihan ku kanyaah Allah, bahaya moal kira-kira. Sekali deh, bapak-bapak loba dosa, bapak-bapak mineng nyeun kejahatan, tapi Allah nyaheun ka bapak, bahaya mah. Sabalikna, mun bapak getol ibadah, salat dipigawe, puasa dipidamel, munggah haji pulang anting, sedekahna loba, jamaahna di mana-mana, malah jadi ajengan ongkoh. Tapi Allah geuleun ka bapak, manfaat moal. Anu manfaat jelema nu aya dina rahmatna Gusti. Maka cek ulama jalan balik ke Allah, alamat rek diridwan Allah teh opat. Hiji taat, kadua maksiat, katilu musibah, kaopat nikmat. Ulah disangka jelema nu durhaka moal meunang pangapura Allah, moal meunang rahmat di Gusti. Maka cek batu Rajab teh disebut Syahrul Ashor, bulan anu torek. Torek teh dedenge torek ngaranna. Biasana sok nulis teh mun aya nu ka kuping atawa aya nu ka tingali. Bapak ngaos ngabandungan aya nu ka kuping, asup kana sirah ka harti beutran. Maka cek ulama ilmu teh suedun binatang anu liar hese ditewaskan. Maka ilmu teh lamun geus gede mah komo hitung-hitung ngadek cai ku bedog. Babari mah hipu ngadeg hiput. Mengukir di atas air sana, mengukir di atas air teh cekuran kampung manggeus ngadeg cai ku bedog teh. Ngadeg cai ku bedog meunang tantangan teh. Teu uluh kan, tapi tereh liputna. Artina ilmu teh jiga tereh ka hati ngan tereh leungitna. Malah aya jelema ngarti ge hese pohonna nyaan geus ka. Ai ulama baheula pangna pinter kana ngaji teh babari asup hese kaluar. Jadi mun ngaji teh tereh ka hartina teh nu ke geus asup jadi ilmu hese pohonna. Aya nama tibalik beda seunti babari kaluar hese asup. Ngarti na hese luar biasa geus ka harti balik we ngaji ka krep dilawang masjid geus poho deui kan. Terus gitu. Maka Syahrul Ashor teh bulan torek, torek tina naon? Torek tina catatan dosa. Torek tina pagawean dosa, otomatis teu aya catatan dosa. Sakali deui Rajab teh malaikat pere nuliskeun dosa. Maka aya jelema nu nyebut kieu, geus mengpong malaikat na karore, lain malaikat tu torek Syahrul Ashor bulan anu torek, ku bulan ieu moal kadengin kurang migawe dosa, uang ayeuna we daruraka teh. Alamun ngahartikeun keterangan seperti itu sesatna luar biasa. Maksud ieu bulan disebutkeun Syahrul Ashor sabab datang Rajab cek ulama litat diril badan minat dulu. Jelema datang Rajab bersegera sigap dirina meresihan awak dina dosa. Lamun jelema datang Rajab buru-buru minta pangampura Allah, maka lungsur ayat wasari'u ila maghfiratin min rabbikum sok sing geura-giru rek nyangan pangampura Gusti. Halo, cing kurang dekat keneh neangan duit, dekat keneh neangan ilmu kira-kira. Lamun di desa diumumkeun rek dibagi duit BLT waktuna jam 11, kira jam ini nah. Boro-boro nu jagjek mengko dipungun ya duitnya. Tapi lamun di desa diumumkeun rek pangaosan sasihan, malah ayeuna keur usum virus corona,
ku pamarentah ogenan dicare kadang-kadang. Teu meunang kaluar ku kumpulan dina nu loba, tempat ibadah ogenan geus mending di imah ayeuna mah. Padahal jelema asup ka masjid, logika luarna moal mangkat aya teu suci, lamun ka masjid rek ibadah. Beda lamun ka masjid rek kadon milu hees beda. Tapi lamun jelema ka masjid rek ibadah pasti eta jelema suci. Teu kudu bingung datang corona no beda jeung urang. Derajat corona jeung urang sami-sami makhluk. Makhluk mah teu bisa nyeun madarat, teu bisa nyeun manfaat. Ulah sieun ku corona sieun mah kudu bukan corona. Ajal jelema kabeh ditampukeun ku Allah. Idza jaa ajalum fala yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Moal dirusuh ajalna ku corona. Sanajan virus datang Allah can nangtukeun ka urang atawa ketentuan maut urang can nepi moal matak maut. Sanajan teu kageunaan virus corona kadang-kadang bersin langsung maut bae. Di lembur pribados aya jag-jag keur ka sawah, da urang kampung mah ka sawah pagaweanna. Balik ti sawah sakitu jag-jag teu geuring teu naon, ngagoledag maot harita. Ieu teh can guyur corona. Ayeuna geus guyur corona, maot jelema loba nu sangka maot aku corona. Eueuh, teu napakan kana aya maot kecuali ku Gusti Allah. Kapan cenah urang ahli sunnah wal jamaah kudu ngahargaan kana adat. Walatul ku bi aidikum ila tahluka. Tong nyongkrokeun diri sorangan, tong nyungkukeun diri sorangan kana matak picilakaeun. Ayeuna ku kumpulan jeung jelema loba, eceuk batur matak picilakaeun, tereh menyebarna virus. Berarti urang teh kudu ngahargaan eta matak cicing wae di imah. Kan bae kudu ngahargaan tangan syarat ulah nepikeun ka teh sieun upae gara-gara corona. Ngahargaan kana adat kudu ngantekan ulah nepikeun ka kabedol kana adat. Cek adat virus ieu ditentukeunana teh ku dokter, cek ilmu kedokteran mematikan virus ieu. Lamun akal hayat kana keterangan dokter berarti jadi kafir mu'tazilah. Rabbul aqli bitalazumil adi bahwa min asbabil kufri, akal jelema hayat kana adatna. Cek adat anu dijieun ieu ketentuan adat teh ku para dokter, ku para medis hargaan kailmuanna da beunang sakola. Mantak sok nyanyawanan sakapuluh dokter. Ieu mah tinggal ngadagoan geuring kieu masing sabar we keluargana. Teu kudu ditamaan bawa balik bencana ka iman. Boro-boro dokter dukun ge bisa heuh eta. Mun jelema percaya 100% kan omongan dokter poho ka pangeran eta teh jauh-jauh hari geus dibasmi teh ka kitu ku Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa dilungsurkeun di kaum anu tetegenan jelema ka dokter. Di kaum ka jelema anu tetegenan kanu tukang namaan. Geuring tah ama cageun si eta pangeran teu bisa nabirkeun. Dilungsurkeun ku Allah Kangjeng Nabi Isa alaihi salam diberi gelar Al-Masih, jelema nu tatama henteu bebeakan nama anana. Lamun tukang jampe henteu bebeakan ngajampena. Tapi kakeun ka kodiku kan diulang. Nulis itu ini jeung sajaba-jabana. Nabi Isa cukup jelema diusap. Mata gelarna Al-Masih. Masih teh tina masaha teh usap nu geuring diusap ku Nabi Isa cageun. Mata dokter harita teu payung. Pindah kabeh jelema teh kana ka Kangjeng Nabi Isa, tapi anu iman, nu teu iman mah ka dokter diluna. Boro-boro anu geuning nu maot geus lila ku Nabi Isa diusap ka kuburanna bijil hirup deui. Padahal eta teh disebutna khawarikun lil ada lain tapak damel Kangjeng Nabi Isa, tapak damel Allah didohirkeun di Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Maka ku kaselebengan mah banget ngefans teuing ka Kangjeng Nabi Isa, nepi ka Isa dianggap pangeran. Ibnu urang mah teu nganggap Isa pangeran, mutlak Kangjeng Nabi Isa teh utusan nabina rasulna Gusti Allah. Adapun aya kaluwihan Kangjeng Nabi Isa, lain Isa nu boga jeung lain Isa nu bisa, tapi nu boga jeung nu bisa Gusti Allah. Kan kabisa Allah didohirkeun di Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Rek naros ari Bapa di bumi angkat ka dieu pada melan saha? Allah. Leres pada melan Allah. Sanes pada melan urang. Sanes cek hakikat mah pagawean Gusti Allah dawuh nu boga gawe kecuali Gusti Allah. Wahdaniyat bil af'al teh hartina sahiji dina pagawean.
nu dinapikeun alias nu dieuweuhkeun tina wahdaniyat fil afal kam munfasil fil afal. Kam bilangan munfasil pisah fil afal dina pagawean. Hartosna mustahil aya nu boga gawe lian Allah. Berarti mun ti imah datang ka dieu cek dia mustahil aya nu boga gawe lian Allah, nu gaduh pada belanda saha? Allah. Tapi urang kanu ini ngaji karena nyebut mang Allah bade ka mana? Taranya. Justru mun ngomong gitu jadi mujasimah. Ngajisimkeun ka Allah. Eta mah mang jae disebutkeun ngan cek hate nu boga gawe lain si jae. Tapi jae mah tempat dohir pagawean Gusti Allah nu bogana. Tah mun akal jelema hanyatkan adatna sakali deui jadi kafir Mu'tazilah. Mata jelema sing biri-gidik bulu-buluna balasieun ku virus corona. Tapi pertanyaannya saha jelema anu mikirkeun hatena sieun kaserang ku virus akidah. Justru datang virus corona, Allah ngayakeun bulan Rajab, eusina Rajab jelema disina beuki kuat keimananna terhadap Isra jeung Mi'raj. Justru ku ayaana bulan Rajab, Allah ngalusurkeun corona, nisbat keur jelema nu iman ieu ujian. Tapi nisbat keur jelema nu iman ieu teh siksaan. Diudag-udag ku kasieun, bari sieunna teh ku perkara nu teu bisa mere madarat teh jeung manfaat. Sieun anu saeueuh deui kecuali sieun ku Gusti. Jadi urang sieun ku polisi di jalan sieun ditewak gara-gara teu mawa SIM jeung STNK. Non bedanya jeung SIM ku corona. Maka bisa jadi corona saperti polisi. Kadang-kadang gitu badana. Muringkak can naon-naon can puguh kumaha. Nu kudu sieun mah kudu ngadamel corona. Mun urang kudu ngahargaan adat sebatas dina adat. Justru solusi supaya terhindar tina corona sok beuki ngalaksanakeun beuki getol beuki leket ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah. Praktek ibadah urang teh mimiti wudu nepi ka salatna kabeh ogena eta teh mun ditanyakeun ka ahli medis gerakan untuk kesehatan. Bapak hayang salamet tinu disebutkeun bakteri, hayang salamet tinu disebutkeun virus jeung sajaba-jabana, memeh wudu disunatkeun ngumah leungeun, istinsya nyingreup cai matmadoh kakemu engko eta teh osok sanes ke wudu. Lamun can pajuan di ayeuna. Mata nu arasub ka masjid mah insyaallah bebas tina virus anu teu puguh. Intan sulullah mun Bapak ngabring asup ka masjid sarua jeung nulungan agama Allah. Cek Allah yang surkum Allah bakal nulungan ka ieu. Sing pede rek dinit ngaji nulungan agama Allah. Katulunganana agama Allah Pak. Lin Allah nu ditulungan tapi agama nu dibawa ku Kangjeng Nabi nulungan agama Allah teh eusina manfaat talin ka Allah tapi ka urang. Kada bisa boga sangka kurang dulungan agama Allah bakal bagi sukses. Moal matak aya manfaat, moal matak aya madarat, doraka jeung taatna makhluk ka Allah. Moal aya latan fa'u ta'atuka. Moal manfaat ka Allah taat anjeun. Ibadah jeung masalah dunia, moal matak ngagedean akbar Allah. Wala taduruhu maksiatuka. Saalam dunia kabeh eureun jumaahan, saalam dunia kabeh eureun salat, moal matak madarat ka Allah. Wa innamal amru sayaudu ilaika, urusan madarat jeung manfaat balikna eueuh deui kecuali ka diri urang keneh. Tak sakali deui teu kudu keul, teu kudu sieun kunaon? Corona. Tadi bulu. Sok kira urang samukeun. Rajab teh cek tadi bulan agung. Kan kade sanajan datang bulan anu agung ari urang teu ngagunakeun kesempatan keur meresihan awak dina dosa, ai dosa anggar maju mah ditulis we anggar Pak. Tapi sanajan datang bulan Safar, tapi urang bulan Safar bersegera minta pangampura ka Allah, eureun moal mata aya catatan dosa. Kantos. Mata al-fadilah al-mutaliqah bi nafsil ibadah, fadilah nu aya kaitanna jeung gagah ibadah ke ibadah hati urang ka mana. Leuwih utama tinimbang fadilah anu aya kaitanna jeung waktu atawa tempat ibadah. Contoh tempat, salat di masjid di dieu dibandingkeun jeung salat di Masjidil Haram ganjaranna loba mana? Masjidil Haram. Tapi rek masjid ibadah salat di Masjidil Haram ingat kalemur boga helera bisi weuh kurus. Salat di dia ingat ke Gusti Allah halus mana kira-kira? Gue ingat bagi artinya. Salat di dia hati disebutkan al-muta'alliqah bi nafsil ibadah. Salat di Masjidil Haram hati disebutkan al-muta'alliqah bi makanil ibadah. Eta mah tempat ibadah Pak.
ngajamin jeung mun salat di Masjidil Haram ganjaranna leuwih loba batan salat di dieu. Kumaha tingkah hatena keur ngalaksanakeun ibadah. Nuh nu kudu bingung mah bisi datang Rajab kurang teu iman kana Isra eta nu kudu melaku. Padahal Isra teh wajib dipercayakan. Lamun jelema teu percaya kana Isra Nabi dihukumanana murtad. 50 tahun umur bapak sapoe bulan Rajab berarti 50 tahun sapoe umur teh. Pas dina sapoe bulan Rajab ini ngaji ngupingkeun ajengan ngajelaskeun Isra Miraj. Akal tabeat jasad bapak teu ngartieun. Balik ngaji cek bapak aing mah teu percaya kana Isra, maka ti harita 50 tahun bapak sok salat teu beuseuh ti geutik acan ieu. Gugur gara-gara teu percaya kana Isra Kanjeng. Nah, Pak datang virus corona bulan Rajab, lain kudu sieun ku virus corona, sieun iman leungit. Kudu nama. Ieu mah bermasalah virus corona, teu kudu jeung pribadi semua. Lamun arek dipermasalahkeun sembet dina adat ulah nepikeun ka nyangkut kana akidah. Ulah nepikeun ka nyeureunkeun aktivitas ibadah. Jadi ayat virus corona lamun urang kudu ngahargaan adat da adat teh meunang nyeun pangeran ditangtukeun ku para ahli medis ieu teh penyakit membahayakan menghindarina sakali deui cukup ku ngalaksanakeun ibadah ka Allah leuwih ngadeukeutkeun diri ka Allah rek saha anu bisa madarat ka urang. Diantara Bapak budak-budak balik dina bulan Rajab wajib iman kana Isra. Papatahan budak sina ngartieun tentang Isra. Sok aya ajengan nyebut ieu, keun teu ngarti ge kana Isra, nu penting mah iman mah. Lamun jelema iman kana Isra bari teu ngarti ka salatin qabla wuduin. Cara salat sateu acan abdas. Lamun jelema salat memeh wudu jadi henteu. Singkat terus perkara sanana. Lamun urang salat ngan memeh wudu jadi teu wudu salat heula ke wudu jadi juga kira-kira. Nek bahasana iman kana Isra tapi teu ngarti cara salat memeh wudu. Iman memeh ngarti iman kana Isra tapi teu ngarti kana Isra salat memeh wudu. Si kabayan salat kohor 4 rakaat, meunang 2 rakaat hitut da teu eureun tuluy tapi kawe salat. Babaturan anak gigireun keseleun geus hayang ngeugeuykeun ditatadingan salat can geus wae. Beres salat disiku kunaon maneh teu eureun pan hitut tadi teh 2 rakaat. Ceuk si kabayan da aing mah salat lagi teu batal. Kapan hitut? Da batal salat lamun wudu da aing mah salat lagi teu wudu heula. Jadi disebutkeun batal teh lamun boga wudu. Teu boga wudu mah batal. Urang percaya karena Isra, tapi urang teu ngarti karena Isra. Jadi sarwajib teu sok paur kitu tah ieu bahaya mah. Berarti kudu ngartinya la yasihu. Bisi dan jelema teu make kitab sok teu percaya kitab teh Nurul Barohim. Teu sah fil ma'quli dina perkara nu bisa diterima ku akal. Naon imanun percaya bigoiri maklumin bari manehna teu ngarti. Desa karena perkara itu bisa diterima ku akal. Nah Isra Miraj bisa diterima ku akal, bisa. Ku akal non, gorizi mataksim paham karena pembagian akal. Akal tobi'i, akal gorizi, akal rohani. Lamun Bapak nyebutkeun teu diterima ku akal, ngan akal tobi'i bener. Da akal Abu Jahal jeung si Mut'im ogenan, makena karena perjalanan Isra Miraj teh ku akal tobi'i. Akal tobeat jasad temahi pikeun mikiran Isra Miraj. Mata barang Nabi ngobrol pangumuman penting dewek tas Isra jeung Miraj, Abu Jahal jeung si Mut'im kontak aing teu percaya ka Muhammad. Muhammad bohong, Muhammad anyar gelo, bebeakan nyebut gelo ka Nabi Muhammad. Sabab ceuk si Abu Jahal katuh si Mut'im misti kaharti mun ti haram ka Aqsa, haram aya di Mekah, Aqsa di Yerusalem, jarak tempuhna 1500 km. Mun hayang ulin ti Mekah ka Yerusalem make onta saliwatna sabulan. Kakarek ngarti lamun Muhammad 2 bulan pepe. Iya penting eta keneh geus balik deui. Malah samemeh ti tempat kula nepi geus balik deui. Akal tobi pasti nyebutkeun teu ngarti. Ulah dipikir ku akal eta, tapi dipikir ku akal golizi.
Akal goriji mana? Akal nu aya di manusia. Jadi pun urang semet boga akal para cicing dina adat, kaharti mundahar teh semet wareg we. Mundagar teh nu kaharti semet menang untung we. Mun ngegemuk pare nu kaharti semet montok we. Teu kapikir aya nu ngamontokeun, teu kapikir aya nu nyeun wareg, teu kapikir minum aya nu nyeun seger, teu kapikir aya nu nyeun untung dina dagang, semet nyaho untung we. Eta mah lain akal jelema, akal sato nganempel di urang. Sabenerna jelema disebut jelema lamun boga akal gorisi. Akal gorisi akal nu nyaho kana sifat nu kawasa. Allah kasifatan kudrot, Allah kasifatan iroda. Maka nu disebutkeun isra supaya dipahami, ieu pameh teh nu boga pagawean lain Nabi Muhammad tapi Gusti Allah. Sok dina ayatna subhanallazi asra bi abdihi. Lamun ahli pesantren mah gitu, santri mah pasti paham. Sabab hamzah dina lapan asra lain ta'diyah. Pieu teh pan aya lazim aya muta'addi. Keutinya bilih teu penting hartos ieu mah rek harti rek teu harti uang bejakeun. Aya pieu lazim, aya pieu muta'addi. Ngalogat lazim, ngalogat muta'addi benten. Subhanallah asra hamzahna lain hamzah ta'diyah. Mata pieu teh akan lazim. Wa ngalogatan duanana lamun dilogatan ku bahasa muta'addi pasti kieu. Maha suci dan Allah nu ngaberangkatkeun hambana. Tah, lamun ngalogatan kitu bisi gagal paham. Wang nyeun contoh. Bapak kepala desa ngaberangkatkeun jamaah hajina dina tahun ieu 80 urang. Pertanyaan pribados, kepala desa milu ini teu? Milu ini teu? Eta bahasa ngaberangkatkeun. Allah ngaberangkatkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Berarti lamun dipahami cara kepala desa ngaberangkatkeun jamaah haji, Allah ngaberangkatkeun Muhammad, kok tah Muhammad bulokna, kok tah bekalna jung aing mah kadaguan di dieu. Bener salah mun kitu? Salah. Da Muhammad mah teu gaduh pada belah. Nu gaduh pada belah Gusti Allah. Geuning teh disebut Isra Miraj Allah. Kan bae da nu didohirkeunana pada belah Allah teh di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Mun boga pagawean Allah akal nu aya di manusia goriji pasti ngerti da Allah maka sifatan kudrat, da Allah maka sifatan iroda. Idza aradallahu syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Payahayang we Allah menyebutkeun kun tereh menyebut kun bukti boro-boro ti haram kaksot ditungtung kulo nepi ka tungtung wetan sakit cepanon hambana diberangkatkeun bisaeun Allah. Naon mustahil pikeun Allah. Mata goriji mah pasti ngarti tah eta, kudu ngarti teh kakarek saha di mana. Nya lamun dipikiran ku akal para dicicing dina adat mah moal ngarti, da adat mah ngartina kudu 2 bulan sanes. Anak pon sejarah Isra Miraj suku buruk keur mudun majangan, keur nanyat nu tukang majangan, kana mantuk sejarah, kana dohirna mantuk sejarah. Tiasa dua apa bade nakwilan mangga, bade tafrid mangga, nu ulah mah ulah para seha sakitu. Di kampung mah usum ajengan egois, manehanana nerangkeun Isra Miraj karena perjalanan numpak buruk jeung sajaba-jabana, nakwilan nyalahkeun kanu tafrid. Nafid nyalahkeun kanu tawil tungtuna sih disalahkeun. Padahal bade ditafid mangga, bade tawil mangga, lamun keur mundur suku hareup panjangan maka da Allah maka kawasan dia tafid karena wallahu a'lam. Namun terbanyak tukang banyangan tafid kena naon Pak. Perjalanan eta mah teu kudu jadi riweuh, ngan kudu paham cek tadi karena perjalanan Isra teh lain nabi. Tapi nu boga pada belan Gusti Allah. Mun nu boga pagawean Allah teh saha nu komplit. Jelema sangsara Allah sakicepaneun babarieun ngabeulharkeun jelema. Jelema pun rasa kicepanan Allah mah babarieun makirkeun jelema. Toh jelema mah da eueuh nu mangpaat kana dirina kecuali nu jadi rezekina. Duitna miliaran can karuhan jadi rezekina. Ngaran rezeki mah mantufi'ah perkara nu dialap mangpaat. Mun dahar ka dahar kumanehna, mun pakaian ka angge kumanehna. Kakarek eta disebutkeun rezeki. Baju teh 10 can kantana jadi rezeki urang. Malah persiapan lebaran meuli baju teu ti ayeuna. Cing kira-kira lamun meuli baju teu ti ayeuna kosok dipake atuh engke ngadaguan lebaran. Mun dipake teh mah teu aneh batur mah nyebut alus.
Mata pituna kabeh ta keur poe lebaran. Lebaran lila keneh saminggu teh ayeuna urang paeh kapake moal. Menang meuli urang, milik urang tapi rezeki saha? Batur. Itu mata kesakur milik jadi rezeki. Anu jadi rezeki tah kabagi dua aya nu halal aya nu haram. Mata kadang-kadang milik batur jadi rezeki urang geuning da dipaok ku urang eta rezeki haram. Tah nu dihisab teh eta. Allah teu mempermasalahkeun urang beunghar, da eta mah bagian ti Allah nganu beunghar kudu mikir beunghar bakal dihisab min aina tu kasabu ti mana urang nepi ka jadi beunghar. Nah hatina kasab halal, nah hatina kasab haram, eta nu kudu dipermasalahkeun. Itu diantulisna. Jawab kana hajanya pak kagok kitu bukan riweuh ku corona. Nu kudu riweuh mah riweuh bisi urang teu sah di mana kana Isra eta. Isra nu kudu dipahami syariat jeung hakikat. Tapi coba lamun kalogat teh ge Pak, lajim. Subhanalladzi asra, maha suci dan Allah asra, anu berangkat. Kalogat lajim mah kitu. Lamun kalogat mutadi anu ngaberangkatkeun. Lamun kalogat lajim anu berangkat bi abdihi wa hambana. Eta kumaha anu komplit. Berarti nu berangkat teh Gusti Allah. Nu dibawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahasa hakikatna didohirkeun pada melan Allah di Kanjeng Nabi Muhammad, maka dinisbatkeun Isra Mi'raj lain ka Allah ka Nabi Muhammad. Nu boga melan di bumi angkat ka dieu Allah, tapi eta pada melan ku Allah didohirkeun di urang, maka dinisbatkeun pada melan teh ka urang. Mang jae bihintu duit lain mang Allah lain di Allah. Paham? Maka ku nyebutkeun Isra Mi'rajna Allah, saos nu gaduh pada melan saha? Gusti Allah menyebutkan pada melan Allah sanajan nu lempang ti imah ka dieu teh nu ngabisakeun Allah tetep nyebutkeun mah ka jelema nu jadi sasaran tempat dohir pada melan Gusti Allah. Aya baru guru pamata karana tarik imunisasi. Bukan corona ge, mata kurus di tekanan kita dulu. Terus hari Isra cek hakikat kumaha? Cek hakikat mah Isra teh Pak lain Nabi unggul urang ge bisa Isra, cek hakikat mah. Dan cek hakikat mah Isra teh ibaratun istilah. An ikhrajil abdi tina ngaluarkeun seorang hamba min zulmatil imkan tina poek mah teh nyaksi kana mungkinatil wujudat ila nuril wujud kana cahaya wajibil wujud. Ye, aya beurang, aya peuting. Aya beurang cek urang Bandung iraha. Bijil panon, eta disebut naon? Aya peuting suruh panon beurang cek hakikat lain bijil panon poe Pak minimal nu disebutkeun beurang cek hakikat soca ningali kana rupa hate leumpang keur panon rupa ka mana leumpangna ka Allah nu ngawujudkeun rupa makhluk hartina makhluk dijieun sakura anu dijieun pasti aya nu boga jieun koneng lain menang ieu sorangan aya nu nyieun koneng beureum lain menang ieu sorangan aya nu ngabeureumkeun nu nyieun koneng nu nyieun beureum Gusti